Baik teman-temanku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala yang saat ini sudah ada di halaman Masjid Al-Hikmah, kami undang untuk langsung saja masuk ke dalam Masjid Al-Hikmah karena insya Allah kajian di malam Jumat akan segera dimulai. Dan alhamdulillah perlu diinformasikan juga pada jemaah sekalian, baik yang berada di Masjid Al-Hikmah ataupun yang saat ini masih berada di rumahnya masing-masing, bahwa alhamdulillah Ustadz Ucu sudah ada di tengah-tengah kita. Untuk itu kami undang kepada jemaah sekalian khususnya yang ada di Kaum Kidul, Kecamatan Cinambo, untuk langsung saja mendekat ke Masjid Al-Hikmah karena insya Allah kajian akan segera dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah malam ini kita kembali diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa menjalani sebagian dari aktivitas kehidupan kita. Dan Masya Allah di antara sekian hamba Allah yang saat ini telah melakukan aktivitas yang lain, tentunya Bapak dan Ibu, teman-teman sekalian sudah terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa diringankan langkah kakinya, dilembutkan hatinya hadir di masjid yang kita cintai ini, yaitu Masjid Al-Hikmah, tentunya untuk mendapati sebagian dari tuntunan agama Islam. Salawat dan salam semoga dilimpahkan kepada junjungan alam yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa juga kepada ahlinya, sahabat, tabi'itnya, hingga kepada kita selaku umatnya di akhir zaman yang insya Allah senantiasa istiqomah di dalam mengerti sunnahnya. Iwafillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita mulai tentunya agar mendapatkan keberkahan dan juga karunia dari Allah Subhanahu wa taala, marilah kita awali kajian malam ini dengan sama-sama membaca lafaz basmalah. Semoga dengan pengawalan dari asma Allah tadi, Allah memudahkan dan juga memahamkan apapun yang disampaikan oleh Ustadz nanti ke depan terkait dengan tema kali ini, dengan tema semedi, sedikit mengenal diri. Jadi insya Allah akan dibahas tuntas terkait dengan tema yang sudah kita informasikan di Hikmah TV channel YouTube. Tentunya bagi teman-teman sekalian yang saat ini tidak bisa mengikuti ataupun mendatangi Masjid Al-Hikmah. Baiklah, untuk itu kami akan langsung saja mengikuti kajian pada malam kali ini bersama dengan Ustadz Ucu Nazmuddin MPDI. Untuk itu kami waktu dapat dipersilakan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Para pemuda dan pemudi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara salah satu cara Allah menguji manusia adalah dengan Allah menurunkan satu penyakit.
Karena ada 4 ujian yang tidak bisa lepas dalam kehidupan kita. Yang pertama adalah anak, yang kedua adalah istri atau pasangan, kemudian yang ketiga harta, yang keempat adalah penyakit. Ini 4 ini akan hadir dalam kehidupan kita sebelum manusia itu meninggal. Jadi lamun urang hayang hirup maju kudu siap diuji ku Allah. Tapi lamun urang teu siap diuji ku Allah, maka kita tidak akan menemukan titik temu kenapa kita dihidupkan oleh Allah. Jadi nu 4 ieu teh aya we. Suami istri, harta, kemudian anak dan penyakit. Budak soleh, loba duit, teu boga panyakit, salaki rudet. Piomongeun salakina. Ujian eta teh Pak. Ibu seueur icis, teu boga panyawat, budak bager, salakina piomongeun. Ujian eta ge Pak. Bapak begaduh bunang kali soleh, teu gaduh panyawat, artos loba wae, ngan bojo. Ini asana teh ranteng wae unggal poe. Nah, atau mungkin kita diuji dengan sesuatu yang anak kita soleh, suami kita soleh, istri kita soleh, penyakit tidak ada, tapi tara boga duit. Kitu we kabutuh hirup asa riweuh gitu kan. Nah, jadi ini terus akan Ini akan terus menjadi siklus kehidupan kita. Makanya kalau tadi sudah saya sampaikan, kalau orang tidak ingin maju, maka dia tidak akan dia akan menghindar dari ujian. Tapi kalau ingin maju, kita harus siap dengan ujian itu. Kenapa orang naik kelas? Karena dia diuji. Kalau tidak diuji, dia tidak akan naik kelas. Nah, makanya dengan demikian, masalah yang dihadapi oleh manusia itu harus menjadi kehidupan yang indah. Makanya para ahli mengatakan, para ahli tafsir, ketika kita diuji maka harus menjadi tantangan, bukan menjadi hambatan. Jadi kalau kita menjadi tantangan itu kita akan berkembang, tapi kalau menjadi hambatan maka dia tidak akan maju. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan mencoba mengeksplorasi, mengupgrade bahwa ini adalah ujian terberat kita. Di masa pandemi ini ujian terberat. Jangankan Bu karyawan, jangankan PNS, jangankan para pedagang, ustad wae ayeuna di lockdown sarua. Ya. Jadi jangan dianggap enteng. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu punya perusahaan atau bekerja di satu tempat, kemudian disuruh berhenti atau sekarang disuruh berhenti, itu masih ada jaminan. Tetapi kalau penceramah atau pendakwah begitu berhenti, siapa yang menjamin? Secara hukum ekonomi tidak ada. Namun sababna, da moal percayaan dibagi sembako ge ka ustad mah, pajarkeun teh loba nu mere jamaahnya. Padahal jamaahna wae eueuh nu datang hiji-hiji acan. Jadi orang juga tidak percaya, rek disumbang ku ieu teh percaya, tapi mereka lebih repot sebetulnya. Saya ngomong seperti ini, teman-teman komunitas Mubalig itu sampai ada yang sudah tidak punya beras, ada yang tidak ini. Makanya begitu PSBB direlaksasi, itu mulai ada geliat lagi untuk berkembang kembali, dakwah-dakwah mulai dibuka kembali. Begitu di lockdown atau begitu pada saat di lockdown, ini ujian berat di para Mubalig. Jujur, ini berat di para pendakwah, berat sekali. Ya, nya nu geus boga ceng-celengan mah rada lumayan nya, teu hariwang teuing. Ari nu model koleh-koleh cok ustadna. Nya, koleh-koleh cok teh ngaji meunang teu ngaji teu boga, kan riweuh eta teh. Ini bukan saya berbicara masalah ini, tapi ini adalah ujian luar biasa. Tah ku Allah teh diuji dugikeun ka kitu, Bu. Bukan saja dirinya kan, maka dia punya istri mungkin kan. Dia punya istri, kemudian dia punya anak, dan tetap harus mempertahankan kehidupan. Tetapi di para pendakwah itu punya konsep hidup yang kuat. La tamutu nafsun hatta balagha rizquha. Selama dia itu diberikan umur oleh Allah, maka tidak akan dihentikan rezekinya oleh Allah. Itu saja sebetulnya. Tah eta nu ngaregreugeun para dina dakwah mah, Bu. Lamun tos teu aya hadis eta sigana loba nu ngagaloler pokona mah. Nang aya hadis eta jadi regreg gitu kana hate. Nah sim kuring ge sami tinggal Bu, murang kali sok cobi 12 di bumi.
Kabayang. Ya, tapi begitu ada hadis itu, saya yakin. Kenapa? La tamutu nafsun hatta balagha rizquha. Tidak akan Allah menghentikan rizki manusia kecuali Allah ambil nyawa dia. Kayak lamun muntos liren rizkina ku Allah di sana, Pak. Sakitu hirupna. Jadi nyage geus sagala didinya tapi da aya rizkian keneh, gular-goler didinya ge tetep hirup keneh sakitu. Malahan didoakeun ku sararea teh irahasna maut. Malahan nu ngadoakeunana ti hareula. Ya. Nah, jadi kita pahami dulu gitu kan, karena hidup itu seperti itu. Jadi kita akan diuji dengan 4 ya. Kalau kita diuji dengan 4 ini dan kita lolos, maka itu akan menjadi sebuah keindahan di dalam hidup. Ya, pasangan kita lolos, anak kita lolos, kemudian dalam bab mal finansial juga kita lolos. Makanya seringlah berdoa kepada Allah, minta dicukupkan, bukan minta banyak. Jangan aja, kayak lamun dibere loba cantang tuh cukup. Kadanya ya urang bisi minta ke Allah, ya Allah abdisna cing loba sagala, kayak bisi teu cukup engke riweuh kana otak. Makanya minta kepada Allah minta kepada Allah cukup saja begitu. Maka guru saya ngomong begini, tong loba kahayang hirup mah, tapi kudu loba kabutuh, tah gitu we lah. Nya da loba kahayang jeung loba kabutuh mah beda. Loba kahayang mah nu geus aya hayang keneh, ari kabutuh mah henteu, da emang butuh eta teh. Model hayang kawin jeung butuh kawin kan beda teh. Nya ari hayang kawin mah geus kawin hayang deui gitu kan. Eta teh kitu Bu, hayang kawin jeung butuh kawin. Tapi kalau dia butuh kawin artinya apa? Dia betul-betul butuh begitu. Artinya dia membutuhkan rumah tangga. Ari hayang kawin mah terkadang dia sudah punya rumah tangga, ngan kabi tadi kuno lain jadi we hayang deui. Ya. Bu ingin mobil dengan butuh mobil berbeda Pak. Kalau Anda butuh itu Allah siapkan. Kalau Anda ingin mungkin Allah tidak siapkan. Karena sekarang banyak orang yang dia ingin tetapi tidak atau sebetulnya tidak butuh-butuh teuing. Matak begitu geus boga mobil motor hiji namahan deui dan nu tilu teh da nganggur atuh Pak. Dan nu dipek kabutuhna mangan hiji atuh. Nya. Maka itu bakal kita berdoa pada Allah itu di sana. Jadi kita minta kebutuhan kepada Allah, bukan meminta keinginan kepada Allah. Yang dibutuhkan oleh Allah akan dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini kita mencoba untuk memahamkan. Kenapa? Karena struktur manusia itu kan 3 yang sering kali digunakan dalam kehidupan kita. Yang pertama adalah al-fikriyah, yang kedua adalah al-batniyah, yang ketiga adalah al-jasadiyah. Nanti yang 3 ini akan menopang proses berjalannya ruhiyah. Begitu. Malahan Profesor Dr. Usman Najati, seorang psikolog, dia mengatakan seperti ini, bahwa ternyata ruhiyah seseorang, spiritual seseorang itu tetap dipengaruhi oleh 3 ini. Kan aya nu kieu. Cing bener we ibadah. Nya, engke ge nu lain nuturkeun. Saya lebih cenderung begini, betulkan dulu itu, ibadah nanti jadi nikmat. Kartos teh, sok ye, itu ngaharulang. Ya, sekarang ini kia, sok cing bener ibadah. Kene nu ieu mah nuturkeun, betul, itu tidak salah perkataan itu. Tapi kalau yang ini sudah betul, ibadah lebih nikmat. Pikiran, kondisi hati, kondisi jasad itu mempengaruhi ibadah kita Pak. Ruhiyah kita dipengaruhi. Contoh, orang sakit da salatna ge moal ngeunah. Nya. Moal ngeunah Pak, dipaksa ge anger we. Naon sababna? Keur puasa we ku Allah pi orang buka tingali. Artinya tetap ruhiyah dia itu berbeda. Tapi kalau dia sehat itu beda. Salatna ge tinggal, takbirna ge sumanget. Da keur gering boboro hayang takbir atuh. Nya, salatna ge ngagoler. Kemudian kalau dia tidak duduk sampai berbaring, kalau tidak berbaring sampai dengan isyarat, menunjukkan bahwa kondisi orang ketika dia itu sakit, itu tidak nikmat bagaimanapun orang beribadah. Makanya kenapa? Kalau kita lagi sehat, apapun itu akan nikmat, termasuk ibadah kepada Allah. Maka Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, beliau menyampaikan, ngadoa anu keur ngeunah mah di mana keur bahagia. Lamun ngadoa keur rudet, beda eta teh frekuensina. Sok geranya ngadoa keur rudet, da bari amak-amakan tuh.
Ya Allah, ya teh abdi teh cenah ieu teh asa kieu wae hirup teh cenanya. Dan naon sababna? Ngadoa teh bari kakerot atuh. Padahal Allah itu kan butuh apa? Allah itu butuh ketenangan dari hambanya. Makanya keur loba duit ngadoa geus sok beda. Jeung keur teu boga duit, da beda raranteng lagi atuh. Ya. Nah, ini saya menggambarkan bagaimana pola hidup manusia dipengaruhi oleh yang tidak tadi. Saya tidak menyalahkan ada orang yang mengatakan ibadah itu adalah apa? Ibadah itu adalah apa? Itu kunci. Betul, tapi ibadah tetap dipengaruhi oleh faktor yang tadi. Hampir cerai, Pak, Nabi Ayub dengan istrinya karena sakit. Padahal Nabi itu teh. Tapi hampir beliau cerai dengan istrinya. Kenapa? Karena ketidaksanggupan menanggung 7 tahun tedamang. Kabayang ku ibu sok. Salaki gular-gular 7 tahun sok. Ya. Untung ku Allah diselamatkan. Kenapa? Karena dia atau ini adalah ujian yang besar. Kenapa? Nabi Ayub gutan ujiannya berat. 12 anaknya meninggal 1 hari. 1 hari itu. 12 anaknya dalam 1 hari meninggal. Yang kedua, hartanya terbakar semuanya dari mulai ada atau apa yang padahal dia itu kaya. Yang ketiga, dia dikasih sakit 7 tahun. Sok tinggal ka urang cobaan eta. Lamun ditimbang ke ka urang cantang tu kuat, Pak. Tapi Allah kasih kepada Ayub seperti itu. Artinya apa? Betul ibadah itu. Makanya dalam Al-Qur'an wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, itu ternyata itu itu diturunkan oleh Allah setelah kalimat ini. Uskun anta wa zaujukal jannah fakula minha rogodan haitsu syi'tuma fala taqraba hadhihi sajarata fatakuna minad dzalimin. Itulah bedanya. Paham enggak? Pertama kali Allah menciptakan kita, tujuannya bukan apa-apa. Untuk apa? Bersenang-senang dulu. Oke, lamun kita sudah mulai bahagia, melakukan apapun akan nikmat sakitu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa itu turun kapan? Ini jailun fil ardi khalifah turun kapan? Tapi pertama kali apa yang diturunkan oleh Allah? Ini nggak bisa dibohongi oleh kita. Begitu Allah menciptakan Adam dengan Siti Hawa, yang pertama kali bukan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tapi apa kalimat dari Allah? Uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Tapi kata Allah, wala taqraba hadhihi sajarata fatakuna minad dzalimin. Maaf, pertanyaan saya, diterima enggak ayat ini? Diterima enggak? Surat Ad-Dariyat itu kapan turun? Tapi kalau uskun anta wa zaujukal jannah, itu dari mulai Nabi Adam itu. Jadi tan wakadititah ibadah Adam. Ya, belum, Pak. Bu, Adam pada waktu diciptakan oleh Allah di surga dengan Siti Hawa belum disuruh ibadah, belum disuruh menjadi khalifah, tapi apa? Uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Uskun itu artinya apa? Berikan ataupun Anda hidup harus nyaman, hidup harus tenang, hidup harus senang. Mata miskin jeung beunghar dina bahasa Arab beda. Kalau kaya itu namanya gina, kalau miskin ataupun kalau tidak punya apa-apa itu namanya miskin. Miskin teh tina sakana, sakana teh sakinah. Oke, bahasa Allah kan Nabi Adam uskun tuh gitu kan tina sakana kene. Uskun itu artinya apa? Nikmati oleh kamu. Jadi kenapa? Karena orang miskin itu dengan orang kaya, orang yang tidak punya dengan orang yang segala aya eta teh beda rudetna sakitu we. Nya da segala teu boga tuh, Bu. Jelema beunghar mah tingali, Pak. Jelema gina itu gina itu artinya apa? Di sini. Nah, berjubel di sini itu namanya gina. Nepikeun ka dieu. Jelema beunghar mah lamun rek sare wae koncina 18 eta teh moas rek sarena ge beda jeung jelema miskin. Jelema miskin mah koncina ge hiji. Pan ga imahna leutik granya. Koncina hiji ka dapur kadinya, ka sumur kadinya, keluar imah kadinya. Jelema beunghar pan 3 lantai koncina ya 18 mah nya. Unggal rek sare pa itu cenah kunci tos ditulakan. Itu tos dikunci dah terep nembikeun ka jam 2 cesare-sare. Anu miskin mah tingali jam 7:30 geus heuai. Naon sakapeung mah Pak imahna ge tara dikunci, nah dikunci naon da eueuh naonan atuh. Nya, makanya kenapa orang miskin kenapa orang yang tidak punya disebutnya miskin? Dari sakana, dari sakinah eta teh. Tenang nu miskin mah, teu loba pipikiran. Rek mikiran naon atuh? Paling anu dipaok manehna we jeung rek dipaok mah cenah. Jadi paokna teh kudu beunghar atoheun we diurus ku itunya. Ya.
Cuman ini yang seringkali kita tidak pahami begitu. Yang seringkali kita tidak pahami dalam hidup itu. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau mewanti-wanti kepada kita bagaimana kita mempola hidup kita yang selalu akan ada ujian ini. Maka di Quran kalimat pertama uskun anta wa zaujukal jannah. Kiai bertanya kepada seorang atau kepada santrinya, untuk apa Allah menciptakan manusia? Kemudian ada santri menjawab, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bukan, kata kiai. Lalu ada lagi seorang santri menjawab, ya kiai, katanya, ya syekh, inni ja'ilun fil ardi khalifah. La, bukan itu katanya. Ngaharulang santri dikitukan, buat apa katanya Allah menciptakan kita? Lalu kiai itu mengatakan, uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minhar ragadan haitsu syi'tuma. Pala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minad dolimin. Kata Allah, bersenang-senanglah engkau hidup di dunia. Nikmati hidup di dunia. Kenapa? Urang hirup punten Pak, teu lila teu moal aya nu leuwih ti 100 moal. Lebar. Nutur-nutur masalah, sarua da. Jelema lu boga masalah jeung nu teu boga masalah da sarua Bu, eta teh 24 jam sapoe. Nya sugan anu loba masalah mapanya 28 jam da sarua dibere 24 ge leneng. Ya, komo ditambahan deui. Sama orang kaya dengan orang miskin satu hari 24 jam tidak dibedakan oleh Allah. Makanya nikmati supaya nanti kalau hidup sudah dinikmati, ibadah nikmat. Nang urang tibalik. Da ibadah mati dieu heula kuncina tah. Makanya kata Allah kalimat terakhirnya kepada Nabi Adam dan Hawa apa? Wala taqraba hadhihi sajarah. Kau jangan dekati pohon itu. Itu aja. Tidak banyak, Pak. Nah, inilah mulai bicara masalah tauhid. Kepercayaan dirinya terhadap Allah muncul tidak? Kata Allah, tong dirinya tong ngadeukeutan eta we hiji, digoda ku setan. Mulai setan menggoda. Kata iblis, deukeutan cenah moal nanaon. Eta teh tangkal nu pang alusna, justru Allah mengahaja nipusna ngabobodosna sok. Coba Pak, tingkat Nabi Adam saja dengan Siti Hawa itu kemudian digoda oleh iblis sampai iblis mengatakan pohon itu ataupun yang disuruh dijauhi itu namanya al-khuldi. Padahal khuldi itu artinya engkau abadi di sana. Kalau engkau dekati pohon itu engkau akan abadi di sini. Hebat. Kenapa? Karena setan menggoda manusia bukan dengan cara frontal, tapi dibalikan pola pikir manusia. Itulah hebatnya setan. Setan mah gitu. Ngagoda orang, dibalikan pola pikirnya. Wah, teu kudu diajak, Pak. Teu kudu diajak. Naon? Jelema nu geus maksiat mah moal digoda setan. Nya, jelema loba dosa mah nya digoda setan, da geus ngahiji eta mah jeung setanage. Nah, orang yang digoda itu orang yang beriman, orang yang sedang beramal soleh. Ada tersoleh mamanya jangan digoda tuh. Ya, makanya setan itu menggoda manusia agar hidup manusia itu menjadi menjadi ramai. Akhirnya apa? Adam dekati pohon itu, lalu dia dengan Hawa memetik buahnya, lalu dimakan. Apa yang terjadi? Fakhrajahuma mimma kana fi. Bisa disimpulkan enggak? Yang menyebabkan manusia tidak menikmati hidup adalah dosa. Itu aja. Sakali weta. Nu tadina ku Allah sok bebas hidup di dinya. Nikmati oleh Anda, bersenang-senang, tidak disuruh apa-apa. Allah menyuruh sholat enggak ke Nabi Adam? Belum, kan belum ada syariatnya. Allah menyuruh apa, Bu? Tidak. Tapi Allah baru menyuruh Anda taat padaku. Gitu aja dulu. Itu nilai ketauhidan yang harus muncul dalam diri kita. Taat aja dulu kepada Allah, belum praktekkan apa-apa. Jadi lamun ngajak jelema hoyong soleh, ulah waka diganggu nu lain. Nu penting cenah percaya heula ka Allah we. Eta pokok eta. Engke geus percaya ka Allah menuturkeun sakitu. Da tiung jeung helm berat mana? Kan? Tiung jeung helm berat mana? Berat helm. Tiung mah 2 gram, 3 gram, helm mah 2 kilo. Tapi reka jalan teu di helm balik deui ka imah, sieun ditewak, tapi teu ditiung mah teu balik deui. Betul kan? Kenapa? Yang berat itu adalah apa? Bukan kerudungnya. Lain helmnya, Bu. Tapi apa yang terjadi atau apa mindset dia seperti apa di otaknya. Itu. Kenapa? Karena dia belum percaya terhadap syariat itu. Adiku ku helm ada geus percayaan atuh. Lamun teu make helm ditilang sakitu eta teh napalna otak. Padahal teu ditiung mah leuwih ditilang eta teh.
tapi udah belum kuat di otak atau belum kuat di memorinya dia. Akhirnya apa? Nya hare-hare we santai teu ditiung ge. Kenapa? Karena belum menancap ketauhidan dalam dirinya yang kuat. Tah ku aturan jelema mah geus nancap wae, tingali Pak dipercaya, yakin mah diturutan sakitu we. Sok, kelanya ieu sakitu heula tuh Ustaz, mau panjang-panjang teuing. Ke bisi pulang ti dia ngaharulang. Ya. Ya, jadi ketika Allah menyuruh uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan, kata Allah wala taqrabu hadis sajarah. Diteket santana, dipetik kemudian dimakan. Apa kata? Fa akhrajahumma mimma kanapi. Padahal dia sudah menikmati hidup di alam atau di surga. Segala apapun dinikmati, tetapi ternyata dia terkecoh dengan apa? Larangan Allah yang satu itu kemudian dilanggar. Mulailah dia tidak menikmati hidup. Ibadah pun menjadi tidak nikmat. Betul? Bukankah dalam hadis orang yang banyak maksiat ibadah pun tidak khusyuk. Nah, jadi kuncinya di dinya heula. Da ibadah mah hoyong nikmat, ieu heula kudu diberesan. Sakitu we. Nya, dipaksa ge ngaji, ari loba masalah mah di imah. Anger we malongna ge beda ka ustad. Nya dari lubang masalah mah bela melong lagi ka ustad tuh. Tapi lamun tenang mah ieu beres. Eta teh ka ustad enon materi teh dia dengarkan dengan dicerna dengan hebat. Tapi kalau banyak masalah di rumah boro-boro ngadengkeun materi atuh. Nu aya mah yang geura balik we. Nya salila ieu pengajian bari karek gerak. Ya. Apa kenikmatan itu kenikmatan itu bisa berubah dari atau oleh apa, ini faktor itu. Makanya begitu Nabi Yunus masuk ke dalam perut ikan karena beliau lari dari dakwah untuk mengajarkan ketauhidan dan beliau mengalami proses yang sangat hebat, akhirnya masuk ke perut ikan dan beliau mengalami 3 kegelapan sekaligus. 1, gelap di dalam perut ikan. 2, pada waktu malam dan gelap karena dia di dalam air. Kabayang teu Pak? Saya mengilustrasikan kasus Nabi Yunus adalah moal aya masalah anu leuwih berat iwati Nabi Yunus lebet kana jero lauk sakitu we. Lamun jelema geus loba masalah poek 3 sakitu we. Pararoe ningali salaki poek. Ningali pemajikan poek. Wah, pararoek we teh. Kenapa? Karena orang kalau sudah maaf ya, kan ada istilah kieu. Jelema mah geus loba masalah nepikeun ka kapoekan. Leres teu? Orang di depan saja itu bisa dibunuh, padahal itu mungkin keluarganya. Kenapa? Kapoekan. Ternyata kasusna jalmi dilebet patuangan. Lauk Nabi Yunus dugikeun ka kitu. Tapi apa? Solusinya ada enggak? Ada enggak solusinya? Nabi Yunus keluar kembali enggak? Keluar. Setelah beliau apa? Setelah beliau berdoa. Berdoanya ini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dzalimin. 3 cara memecahkan masalah hidup agar jiwa kita betul-betul kuat. Itu aja. Mau anu leuwih ti 3 moal. Hutang 50 juta jeung 50 ribu. Sing berat gede mana? Lan, gede mana? Tergantung niat, aya mayar teu sakitu we. 50 ribu ge teu niat mayar mah da hese atuh. Nah, sinilir mana ge sok lah. Bawa jalmi ibu aya dugikeun katinggal eta da boga hutang teu gede da teu beres-beres atuh naon heuh eueuh niat rek mayarna. Tapi dengan niat yang kuat orang punya hutang ratusan juta pun itu bisa selesai. Kenapa? Karena ada kunci-kunci yang harus kita pecahkan. Aya aki-aki eta 71 tahun diputuskeun ku kabogohna. Do langsung naik kana tower rek bunuh diri, pas ningali ka handap jangkung turun deui we teh jadi. Lain marukana lalawora rek bunuh diri aki-aki. Ya, aki-aki mah teu kudu bunuh diri tinggal dagoan we atuh. Ya. Kenapa? Karena apakah dengan bunuh diri ketika kita punya masalah akan pecah masalah? Bukan. Justru kata Rasulullah, aku tidak akan menyolatkan orang yang bunuh diri karena aku tidak pantas menyolatkan orang yang bunuh diri. Ini menunjukkan apa? Lamun hayang beres masalah terus bunuh diri, nambahan masalah lebih berat. Nabi wae teu ngadoakeun sakitu we. Diputuskeun ku awewe hiji teu kudu bunuh diri, kos eueuh deui awewe. Kos eueuh deui ayeuna teh di dunya teh 5 miliar, genep perempuan, laki-lakinya 2,1 miliar jumlahnya. 20 berbanding 1 ayeuna teh awewe teh. Diputuskeun hiji kos eueuh deui itu teh ngerenyek loba. Nya, tapi Pak da poeknya
Jelema ku poek tinggal Bu naik ka luhur. Karena tangkal jo talian. Jo ngagantung maneh enjingna. Ngagap nganon enjingna ngagantung ngehejo. Ya Allah. Istri geura jo sakitu senada tidak ada laki-laki lain kecuali dirimu. Alah eta. Kos eueuh deui we bari eta ge sakitu ge uyuhan gitu. Nya. Hari ibu kan aya teorinya kalau Anda diputuskan satu perempuan dipisahkan dengan satu perempuan maka sudah mengantri 8 perempuan di belakang Anda. Kalau Anda dilakukan atau diputuskan satu laki-laki maka 8 laki-laki mengantri di belakang Anda. Begitu teorinya. Jadi begitu urang pisah jeung eta di tukang 8 ngantri eta teh. Ngantri we hungkul duka barogoheun mah. Pokoknya mah ngantri heula we. Nya begitu. Coba kalau lihat di berita kan sampai sekarang 200 orang per hari mengular itu cerai dari suaminya. Gitu. PR ini yang sangat besar. Sampai saya dikasih informasi oleh Dewan Dakwah. Katanya, Ustadz coba terangkan ketahanan keluarga sekarang. Kenapa ini rentan sekali pandemi ini, ya. Bercerai itu mudah sekali sekarang. Asli Bu, mudah sekali sekarang. Sampai 200 orang per hari. Diperkirakan 1 bulan 1.500 orang yang cerai ini Pak. Jadi di PHK di pabrik, di pagaweanana kagok di imah di PHK we. Nya nah, pas ngalah ieu ngara sampurna PHK ku mama sekalian. Nah, jadi ini kunci bagi kita, ya. Ketahanan keluarga itu number 1 itu. Dia nomor wahid yang harus kita kuatkan. Nabi Yunus masuk ikan ke perutnya, bukan dimakan, bahasanya bukan dimakan. Bu, lamun dimakan ikan meninggal begitu aja, bisa dipaham nggak? Tapi dia oleh Allah sengaja dimasukkan ke perut ikan sebagai ujian hidupnya. Teu kudu neangan masalah mah hirup mah, engke ge datang sorangan. Jeung neangan masalah, kayak datang sorangan masalah mah dergerak teu diteangan ge ku urang bakal aya. Kalau Nabi Yunus dimakan ikan, maka logikanya meninggal, betul kan? Tapi kenapa dia masih hidup? Ada riwayat menerangkan 3 hari 3 malam dalam perut ikan. Sampai ada yang bertanya kepada saya, Ustadz eta Nabi Yunus dilebet lauk sana tuangna jeung naon? Ya. Tong nepikeun kadinya nanya teh naon lamun dijawab engke di jero aya seblak kan beda deui engke teh. Kan bakal terus nanyakeunana eta sanu dagang seblak di jero laut kan hese eta teh nya. Nah, cukup kita memahami dengan apa? Dengan konsep ilahiyah wahyu. Udah, begitu dimakan ataupun begitu dia masuk ke perut ikan, kan bahasanya dia masuk ke perut ikan. Itu kan? Apa yang terjadi? Gak mungkin Allah memasukkan dia kalau sudah tidak ditanggung kehidupannya. Ini kembali kepada hadis yang pertama. La tamutu nafsun hatta balagha harijuka. Catat oleh semuanya. Lebet kana patuangan lauk ke Bu. Ari can waktuna maot mah aya rizqina. Kartos. Ini kunci bagi kita. Mata hirup tong loba kasieun sakitu we. Budak can kaluar geus loba kasieun. Cenah kumanya budak ieu cenah sakola engke marahal. Kan budak ge can kaluar. Kedeui we geus kaluar mikiran budak sakola, cek budak teh jadi we tungtungna mung sakola budak teh. Nya. Kenapa? Da dia berpikir cenah kolot abdi geus loba naon, loba pikiran kieu akhirnya budak teh lolan we di nyero patuangan teh. Erek moal ieu teh cenah ye kaluar ye. Mun erek mun keluar, akhirnya apa yang terjadi seperti itu? Makanya dalam Quran surat Al-Isra wala taqtulu auladakum min khasyi atau khasyata imlaq. Nahnu narjukuhum wa iyahum. Ataupun orang jahiliyah itu biasa kalau ada anak perempuan lahir dibunuh. Naon? Loba kasieun dina hirup. Saya memahami dari Nabi Yunus, lihat di perut ikan saja bisa hidup, Pak. Artinya apa? Sebelum Allah mengambil rohnya, rizkina aya keneh. Kartos ayeuna Bu, cingregdeg. Salaki di PHK, liren pada malan, salami aya keneh nyawa aya keneh rizkina sakitu we. Tong milu di PHK karunya. Ya. Ya. Apa yang terjadi? Apa yang dilakukan oleh Nabi Yunus? Beliau berdoa, simple doanya. 3 in 1. 3 kalimat tapi dikemas dalam 1
rangkaian doa la ilaha illa anta. Menurut para ahli tafsir, dia bukan berdoa, tapi beliau memberikan presentasi di hadapan Allah, pengaduan ini. Karena ini bukan bentuk doa sebetulnya. Cuman ada yang mengatakan ini doa. Kenapa? Bahasanya kan begini, la ilaha illa anta, pengakuan. Subhanaka, pengakuan juga kan. Inni kuntu minad dhalimin. 3 cara menyelesaikan masalah yang berat dalam kehidupan kita. Yang pertama adalah la ilaha illa anta. Yang kedua adalah subhanaka. Yang ketiga adalah inni kuntu minad dhalimin. Makanya Nabi Adam pun bahasanya sama. Ya, bahasanya sama. Rabbana dolamna anfusana wa illam takbir lana lanakunanna minal khasirin. Dan Nabi Adam menggunakan kalimat dolamna, itu juga sama. Sumber masalah dosa, itu aja. Paham? Sumber masalah dosa, sakitu. Lamun hirup loba dosa, bakal loba masalah. Lain yang sieun. Alhamdulillah Ustaz Abi mah saeutik dosana. Nya saeutik masalahna. Nya. Begitu. Segala coba-cobanya ya. Mau enog jeung mau hayam. Jeung mau kanang hayam beda teh. Beda tuh. Ya. Mau enog mah teu kudu sakola, Pak. Orang kalau mencuri telur atau mencuri ayam tidak perlu sekolah. Teu kudu S1, S2. Tapi lamun rek korupsi kudu sakola luhur. Korupsi mah kudu make ilmu atuh. Naon sababna? Karena uangnya bukan bentuknya bukan kadang cek, itu kan harus pinter, harus punya ilmu. Ari mau hayam atuh kudu boga ilmu, asal bisa we kumaha hayam teu ngajerit. Nya, kan aya teorina eta teh. Apaan ustaz teh ngobrol jeung mantan tukang mau hayam. Ceng teh. Pokona mah si eta mah mun geus mau hayam tada kadenge, Pak. Tara kadang pokona mah lihai we pokona mah. Cing kumaha eta mau kena Ustaz bade diajarkeun ku abdi cenah. Lain kan lain keur anak ieu mah hayang apa sing teh. Pedah we sing teh di dinya sing teh mau hayam tara kapanggih wae. Da gampil cenah. Mau kana teh kieu tah. Jadi cenah si hulu teh lebetkeun kana kelekna. Teh eta teh cenah moal kadenge hayam teh. Oh gitu. Tapi tong diamalkan ya. Ieu mah ti manehna gitu ya. Artinya gitu, itu nggak akan terdengar sana gitu, sampai seperti itu. Dan nukimat tuh kudu sakola tuh Bu, nya. Tapi kalau dia itu, begitu dia itu sekolah S1, S2, S3, mau kena tinggali Pak, hebat itu, semakin kuat dia, ya. Dan itu miliaran yang diambil. mau hayam. Teu kudu sakola nu kitu untuk S1 mau hayam era atuh. Nya sarjana mau hayam era atunya. Tinggal kenapa magister gerabu mau kanang hayam daerah atuh. Makanya dari koruptor yang tertangkap itu tingkat SMA-nya berapa, banyaknya sarjana ke sana. Profesor berapa, doktor berapa, nya da kudu aya ilmu atuh rek mau. Tetapi pertanyaan saya, hidupnya bagaimana? Betul kan? Beres kan ya. Makanya saya bukan mencontoh satu. Orang berzina juga sama. Udah mau tenang. Ya. Berhubungan dengan istri kan tenang. Ngeunah jeung bojo sarongan mah. Sakapieun mah bakat ikut tenang teu apal, geus beres we. Tapi kan ari jeung batur mah da moal tenang atuh da deg-degan atuh. Sieun kapanggih ku Satpol PP nya, sieun kapanggih ku ieu, sieun kapanggih ku ieu, luak liuk. Manya jeung bojo sorangan luak liuk. Ya. Tak eta we ngukur mah. Apapun kalau orang sudah berdosa, itu hidup satu bakal ada masalah, dua tidak akan tenang. Disuruh senang oleh Allah, gerak di deketan eta geura tangkal. Jadi we nu tadina tenang uskun teh jadi henteu atuh. Urang ge sarua. Nya lamun aya dina dosa wae moal nikmati ruk moal. Makanya diusahakan ini untuk keluar dari zona itu. Kita keluar dari zona merah. Ya, apalagi zona hitam. Ini sekarang nikmat tidak loh, Pak dengan adanya corona ini. Henteu komo zona merah kembali. Wah, Bu, ganggu luar biasa. Hati tidak tenang, ibadah tidak tenang, salat berjamaah biasa diberi kemari mah.
aslina. Betul kan? Salaki wae batuk rewas kamari mah. Ah sia bapak batuk engke heuli asa entong wa ka ayeuna. Naon bisi corona teh dah hayang batuk ayeuna tuh. Salaki teh ngadaguan corona iraha batukna hayang ayeuna nya. Nepikeun ka kitu salaki eungap ulah wa ka eungap sana. Bisi corona heuh atuh hayang eungap ayeuna mah atuh. Tah ku kamari Pak. Betul luar biasa. Makanya nanti yang menyebabkan manusia itu tidak tenang adalah apa? Dosa. Satu itu. Kenapa? Muncul masalah dari apa? Dari dosa. Sok, naon Pak masalah dalin ari lain dosa mah teh. Saya tanya, ada enggak dari amal soleh muncul masalah? Enggak ada. Tinu amal soleh mah moal muncul masalah. Tinu amal soleh mah di mana beda ge anger we. Bakal naon itu akan ada solusi. Tapi kalau dari dosa itu kalau tidak bertobat kepada Allah, itu tidak ada solusi kecuali dia bertobat kepada Allah. Nah, jadi Ustadz itu tekankan ya. Ini apalagi masa muda-muda yang seperti ini. Syababaka qabla haramika. Anda masih muda, gunakan sebelum masa tuamu. Kenapa? Kenapa? Terus talabul ilmi. Karena ini kuncinya bagi kita. Bunya mengpeng aranum keneh ibunya. Ya. Nu 52 anom keneh. Nu penting jerona 25. Daripada 25 jerona 52. Sabara Yiswa mah 52, mama nih segar siga 25, halus. Sabara neng Yiswa 25 siga 52. Nah, itu kata kuncinya di sana. Pertama apa? Yang pertama, solusi hidup yang berat itu yang pertama adalah la ilaha illa anta. Kira-kira kejauh nggak? Udah kebayang ke kita kan? Kalau ahli kajian udah kebayang. Apa yang disuruh oleh Allah? Apa yang diadukan oleh Nabi Yunus kepada Allah? La ilaha illa anta. Mulai mengakui keberadaan bahwa kita bantulah orang. Kalaupun dia tidak mau menerima bantuan kita, lakukan saja oleh kita karena Allah bersama kita. Beres. Ta'ala la ilaha illa anta. Tidak perlu kita mengikuti penilaian orang. Urang mah enggeus. Bapak, Ibu terus ngaji, lakukan. Kenapa? Enggak perlu ditilai orang juga. Allah sudah bersama kita. Oke, sekediknya. Sekarang diajarkan bahwa hujan itu diturunkan dari langit. Tapi anak tidak diajarkan bahwa langit digerakkan oleh Allah. Itulah ilaha illa anta. Pak maksud saya, siapa penemu lampu? Siapa penemu lampu? Thomas Alva nepikeun kadinya we diajar jelema. Tapi anak-anak tidak diajarkan siapa yang memberikan cahaya dari lampu itu. Ini la ilaha illa anta. Si budak teh ngeusian teh nepikeun ka Thomas Alva Edison. Tapi guruna teu ngajarkeun lamun ieu lampu eueuh cahayaan ti Allah moal hurung sakitu. Nya. Lampuna ditemukan ari teu hurung. Jadi moal manya anu pararaeh mah tinggal lampu pararaeh ku urang ge dialungkeun nya. Dilempar kemudian kita pecahkan, tapi begitu dia masih menyala baru kita gunakan. Tapi anak tidak diajarkan siapa yang memberikan cahaya dari lampu itu. Tetapi tauhid tingkat tinggi akan mempengaruhi kehidupan kita beres. Hujan itu dari langit. Kalau mendung akan jadi hujan. Padahal di Al-Quran lamun teu digidegeun ku Allah moal jadi hujan. Walaupun sudah dordar gelap, ku Allah tidak digerakkan si awan itu, maka dia tidak akan turun hujan. Nepikeun kadinya we, dugikeun ka aya budak ieu, mah kalau tidak berawan itu tidak mungkin ada hujan. Salah. Ari Nabi Nuh eta hujan ngagebret ka Kanaan, eta teh ti mana? Nuju halodo eta teh Pak. Dikelepkeun kaum Nabi Nuh teh nuju halodo, keur ereng-erengan. Nya jol gebret hujan teh pan alah nasan aya hujan marukana hujan teh ti langit da hujan mah digerakkeun ge ku Allah ta eta la ilaha illa anta
Makanya ketika Nabi Yakub ataupun Nabi Ayub sakit, apa bahasa beliau? Wa idza mariddu wa huwa yashfin. Apabila aku sakit, Allah yang menyembuhkan aku. Berobat adalah wasilah. Ariku Allah can waktu damang mamoal. Eta la ilaha illa anta. Sok bisi rek kaditu ka dieu ge. Panyakit berat Pak, bisi rek ka luar negeri, can waktuna cager mamoal, sakitu we. Dan nu ngadamangkeun saha? Allah. Ngan jelema ngudag-ngudag wae, tuh dokter itu, tuh itu terapi itu jago, tuh itu. Jadi dia kepercayaan terhadap Allahnya hilang dulu. Matak simkuring aya jamaah, ada klien, dia sudah berapa tahun, dia 13 tahun dia bukannya penyakit, tos ka India, tos ka Jerman, tos ka Amerika, teu damang-damang. Ustad atau saya abdi mah urang sangakeun we ka Allah. Ari geus ka ditu ka dieu kakara ngomong kitu. Tos cenah abdi tos CF artosna, abdi tos CF ratusan juta cenah. Atos saya ayeuna mah moal diubaran deui geus saya sangakeun ka Allah. Laras panya. Rata-rata kitunya. Lamun jalmi geus ripuh sagala kakara urang sangakeun we ka Allah ayeuna mah. Nah, lain ti awal tuh ngomong kitu teh. Nya, ari geus ripuh kitu kakara urang sangakeun we ka Allah. Sangakeun ka Allah mah ti awal atuh. Jadi akhirnya apa yang terjadi? Jadi yang seperti itu. Banyak kehidupan kita yang tidak selesai karena kita bertauhid di akhir sakitu we. Kita bertauhid di akhir. Nya. Usaha teh geus bangkrut kakara urang sangakeun we ka Allah. Nah tuh lain memeh usaha tuh sangakeun ka Allah teh. Heug bismillah heula. Tah burek ngaleueut teh haban cuci tangan ari bismillah henteu. Kan upakan bismillahirrahmanirrahim. Cuci tangan juga kalau tanpa bismillah tauhidnya hilang. Betul kan? Ya, haben we urang teh. Cuci tangan. Ari dahar henteu. Ada kudu dahar atuh. Ya, saya jujur ini sedang menerangkan ini. Betul kan? Sekarang semua orang pakai masker, cuci tangan, social distancing, begitu terus. Tapi ternyata apa? Nilai tauhidnya tidak ditanamkan. Tanamkan nilai tauhidnya. Naon? Pan ieu teh nu ngangkat penyakit jeung nurunkeun teh Allah atuh. Haben we nutur protokol kesehatan, ari protokol Allah henteu. Ya. Tuang lap we urang sisegon kumaha haben we ieu nembe rek dahar nembekeun 5 kali dicuci ari tempo lep teu make bismillah. Karena bismillah dulu. Kenapa serahkan semuanya pada Allah? Karena penyakit mungkin saja dari sesuatu yang tidak ditutup ataupun ditutup. Ari geus asup bakteri mah Bu, mesin ditutupan ge anger we da teu apal. Matak cek Nabi bismillah. Sampai Rasul mengatakan, kalau Anda lupa di awal maka bacalah di tengah. Wa in nasiya fil ausatihi maka palyakul fi akhirih. Kalau Anda lupa di tengah, minimal di akhir bismillah tidak boleh hilang. Artinya apa? Eta nu pokok. Ini namanya apa? Ini adalah standar ataupun protokol ilahiyah. Ya, protokol kesehatan mah tos arapal kabehna ge. Tinggal ningali spanduk loba. Tapi kan protokol ilahiyah mah kudu diterangkeun, da kudu ngaji nu kieu mah. Teu tiasa iraha wae, tidak bisa seperti apa saja. Malahan kemarin ada informasi penyebaran virus itu bisa dari hubungan suami istri. Itu sampai seperti itu. Virus corona bisa menyebar dari hubungan suami istri. Makanya di masa pandemi kalau bisa jangan dulu berhubungan. Ini yang ngomong ahli medis Pak. Ini yang ngomong ahli medis itu. Tapi ternyata itu ataupun itu begitu ada pernyataan itu maradat. Di Tasik dugi ke Pangandaran ibu-ibu yang hamil 200% meningkat. Di Bu tekengeng hubungan ngadon loba nu hamil. Ya. Kenapa tidak begini? Tidak perlu ditakutkan berhubungannya. Kan ada doanya. Apa? Bismillahi Allahumma janibis syaitan Allahumma janibna syaitan wa janibis syaitan ma rojaktana. Kenapa itu sudah diajarkan oleh Rasulullah? Kenapa sampai di Rasul mudah-mudahan ya Allah aku terhindar dari setan, bukan virus lagi, setan pun dihindarkan. Jadi berhubungan suami istri biasa saja. Masa pandemi. Ya. Malahan leuwih mantep naon sababna di lockdown di imah teu ka mana. Ya. Nah, seperti itu. Pak maksud saya paham gak Bu ya?
Paham ya? Buat apa Anda di masker? Kalau ngomong Anda nilainya kesyirikan. Ya. Apa? Memfitnah orang, ghibah, menyakiti orang karena masker itu menjadi tidak bermanfaat kalau seandainya Anda ngomong sudah tidak taat atau sudah tidak bertauhid. Ya. Ini apa? Saya ngomong ini bukan menentang, justru memperkuat. Sok Bu, pakai dikir, ieu teta tong nyarios ka mana wae Pak ngangge dikir. Haben we dikir, ari dikir tara. Hudang sare jam 8, jam 8 kaliwat salat sagala rek kumaha atuh. Ya, tapi ini pakai dikir, ngomong yang positif. Ya Allah, husnudon ka Allah, kajaga ieu teh sok tinggal. Jadi masker lebih kuat karena Anda mengikuti protokol ilahiyah. Social distancing apa? Jauhi maksiat. Social distancing deh. Kenaon jaga jarak? Ari dosa dipigawe. Nya. Da eta nu pokona mah. Social distancing itu Anda tidak merapat kepada kemaksiatan. Jauhi maksiat. Ya. Sekarang mulai dibuka kembali tempat-tempat maksiat. Asal menerapkan protokol kesehatan. Iya. PSK mulai ini lagi bangkit kembali ya. Ini kemudian tempat-tempat ini sudah mulai asal mengikuti protokol kesehatan. Ya. Nah, itu. Saya mendukung pemerintah, saya mendukung para medis. Tetapi protokol ilahiyah ikuti. La ilaha illa anta. Itu kan Bu ya. Sok kira sakit tuh ge kaharti geura hirup mah. Ya. Sampai saat ini juga kita alhamdulillah ya sehat walafiat. Mudah-mudahan ini terus. Walaupun Jakarta sudah mulai di ini lagi, di PSBB lagi. Jakarta sudah mulai di PSBB. Hari Senin katanya mau di PSBB. Dan informasinya Kota Bandung pun akan di PSBB kembali. Naon baradegong cenah jelema. Padahal yang harus ditingkatkan adalah apa? Nilai-nilai ini. Justru ini masa ini. Sok kita tingkatkan ini. Apa? Ketahudan kita terhadap Allah. Ya, ini harus ditingkatkan. Bu, jami teu damang sumping ka dukun jeung ka dokter beda ngubaranana. Pada sarua geuringna. Mak kunaon sumping ka dokter? Dok, cenah abdi teh nyeri mastaka tos sabaraha lami? 3 sasi cenah nyeri wae. Oh, cenah. Cobi atuh surang parios, di parios ku dokter. Dibuka socana. Da dokter mah apaleuh? Daya ilmuna nya. Kenapa? Ini namanya iridiologi. Melihat bagaimana kondisi mata terhadap pengaruh penyakit yang ada pada dirinya. Kayak lamun jantungna kena, tak berarti matana kieu, paru-paruna kena, ieuna kena, socana kieu. Itu kan kelihatan namanya iridiologi. Begitu udah matanya dibuka, kata dokter, cobi ngelel. Kade, mun dokter titah ngelel, teu sembarangan daya ilmuna. Nya, cek urang dokter titah ngelel abdi sun mending ararisin, lain daya ilmuna atuh. Lamun ku ustad titah ngelel beda deui. Nya, ustad mah daya ilmuna atuh. Lamun ku dokter mah daya ilmuna. Cek dokter cobi ibu, lamaina lidahnya coba dibuka, lel dielelkeun ku urang teh. Da apaleun kenapa kalau paru-paru kena ininya gimana hijau, kalau jantung kena dia merah kalau livernya kena dia kuning, kalau asam lambungnya ataupun lambungnya kena dan pencernaan biasanya putih. Dokter apaleun ilmuna. Nya. Da lain seukur ngelel atuh. Tah tadi disebut diagnosa lidah namina. Beres patuanganna dicepeng ngangge naon nyepeng di kitu-kituna ngangge naon panangan di kitu-kitu teh kapanggih teh Bu mun asam lambung naik kieu sorana lamun jantung beunang kieu sorana da apaleun atuh ilmuna tapi ku urang di kieu mah pamajikan naon cenah ieu jerona asa mah ieu teh jerona naon da teh apal deh ilmuna atuh urang mah ya kantos ninggal Bu nu marios ngangge sampean tara sigana ngarah leuwih kuat di kieu moal da eta teh aya ilmuna sampai udah begitu dipalpasi untuk mengetahui detak jantungnya, denyut nadinya seperti apa sampai dia itu nih resepnya beres
sumping ka apotek beser obatna, tinggal nyeri mastaka beres Pak, kapenak ti dileueut obatna. Menurut ridho Allah atukeun Allah izinkan sembuh dia. Ya. Sumping deui ya si emak, beda si emak ya. Tapi kadukun manehna teu yakin ka dokter mah. Manehna percayana ka dukun. Sumping we. Kunaon mak cenah? Manawi itu senaduk pandukun tadina. Lamun dokter doknya ieu mah kan dukun. Kumaha cenah mak? Ieu senaduk abdi teh nyeri mastaka cenah. Terus sabaraha lami eta nyeri mastakana mak? 3 sasi cenah mah teh nyeri wae. Oh cenah dicek dukun teh. Ieu mah katinggalina naon? Salaki emak ieu teh ngiihan tangkal kai naon urusanana. So kenapa Bu tidak melihat matanya? Kenapa dia tidak suruh ngelel? Hada teu apalan ilmuna. Dukun mah jok itu langsung ieu cenah salaki ngiihan tangkal kai ieu. Jadi nu ngageugeus tangkal kai eta teh ngahamek. Jadi we teh kana mastaka. Jadi we kieu cenah tah. Mastakana jadi nyeri mak. Eta teh wayahna ieu teh kedah dilandongan. Naon ieu teh amek anu ngageugeus tangkal kai nu eta dikihan ku salaki emak. Ya gitu. Oh gitu cenah muhun. Kumaha atuh abdi ngarah ican cenah ieu nyeri mastakana gampang. Dukun teh jo ngaleueut cai. Ngaleueut cai. Kakemes purakeun langsung kana mastaka. Ka dieu langsung eta Bu kaluar ti bumina jo jerejek. Cager. Nu tadi ka dokter nuang lanong damang. Ieu ge damang. Kenapa? Catat oleh semuanya. Allah akan memberikan sesuatu yang Anda yakini, begitu aja. Sok sanajan datangkan salah ari yakin mah anger we dibere ku Allah. Tuh, jelema salah we ku Allah dibere, da yakin. Eta kadukun wae dicageurkeun, da yakin atuh. Tinggal yakin we atuh. Nya. Ka dokter damang da yakin meureun wasilahna eta, ka dukun damang da wasilahna eta da yakin. Matakan dukun ge bahasana kitu. Ada abah mah wasilah hungkul. Keun sarua jeung dokter ngomongna kitu. Nya. Begitu ditaruh sa ibu, mah geuning damang eta ku dukun. Nah, alhamdulillah cager we naon dibura ieu kieu rapang kieu cenah genyer kangkung mati moal kadinya deui. Tuh. Jadi eta mah sigana sugesti eta mah. Sieun kadinya deui bisa dibura deui jadi cager we cenah. Ada ieu cenah sagala aya cenah di. Ya. Udah mulai ketemu kan? Titik temunya udah mulai ketemu kan? Pak ya? La ilaha illa itu. Jadi nilai ketauhidan menyelesaikan masalah. Tergantung Anda yakin nggak kepada Allahnya. Kalau tidak yakin ya nggak akan selesai. Teryakin mau beres. Nah itu yang pertama. Ya. Nah, sok geura Bu. Bisi caroge gaduh masalah berat sok Pak deketkeun deui jeung Allah. Ya. Naon ieu teh Bapak teh keur diuji. Entong ngarasula wae. Komo jeung nyalahkeun wae pangeran. Wah moal beres-beres. Ya Allah nah abdi teh cenah meuni kieu meningali batur mah burial usaha teh ari salaki abdi burial buncelik atukeun bae atunya dibagi-bagi we atuh. Yang kedua ini bentar lagi ya. Subhanaka maha suci Engkau. Ya Allah, tadi pengakuan tauhid diperdalam, yang kedua adalah bukan hanya sekedar bertauhid tetapi ternyata membutuhkan aplikatif dari ketauhidan itu. Subhanaka saya siap untuk melakukan apa yang kau suruh dan aku siap untuk menjauhi apa yang kau larang. Ini adalah aplikatif dari la ilaha illa anta. Padahal Nabi Yunusnya belum keluar. Pak teh nyarios ieu teh di jero lauk Pak can di luar. Ari di luar mah kaon naon eta na ge nya. Da geus di jero ada geus di luar. Ada yang nanya, Ustaz eta teh Nabi Yunus teh bahas kalau doa itu sudah di luar ikan nya encan di jero kene. Da sadayana ge nuju di jena masalah kene. Ari geus beres mah jelema pan paroho deui. Eta mah logikana kitu nya. Subhanaka ya Allah maha suci Engkau. Artinya Nabi Adam pun mengakui bahwa Engkau betul-betul maha suci. Tidak, bahasa saya begini, bahasa mudahnya. Tidak ada kejadian apapun kecuali ada hikmahnya. Itulah subhanaka. Moal aya Pak, pasti aya hikmahna.
tinggal sabar sakitu we hungkul. Ieu teh Allah teh naon nya di balik ieu teh tinggal kitu hungkul cing sabar ngadaguanana. Nang urang ieu teh salalabar ieu teh. Ieu teh aya naon nya saha rese. Abdi teh ieu teh yang geura apal naon di balik ieu teh. Seperti ibu ditinggalkan suami, nanti ada hikmah di balik itu. Bapak ditinggalkan istri, itu ada hikmah di balik itu. Tinggal menunggu saja hikmahnya. Kenapa? Tadi kembali, Allah uji manusia sudah disiapkan apa di balik ujian itu. Subhanaka. Nang urang teu apal sakitu hungkul. Sok bisi teh percanten nya. Cing yakin eta ka Allah. Nah urang teh dikieukeun ku Allah teh sok aya hikmahna. Cidebet katabrak tah. Bawa salakina ceuk pamajikan teh. Ceuk emak teh ulah kadinya ngaliwat jadi katabrak. Tah jalan teh ka dieu. Apan ceuk Allah teh ieu teh si bapa teh kudu katabrak, jalanna kudu kadinya. Hari urang jeung jalan kadinya jadi we katabrak. Coba ayeuna urang balikeun Bu, jalanna ka ditu katabrak keneh rek nyarita ka dieu. Tuh, dah kitu keneh, tapi orang tidak subhanaka, tidak membersihkan itu kemahsucian Allah. Padahal apapun di balik itu Allah itu tahu itu. Tahu. Nah, budak anu nomor 2 heula dicana ku Allah. Allah tahu di balik itu. Nah, bisi urang teh ket dibikeun bare budak nu kadua teh teu kuat ieu yang hareupan budak ieu pibaongeun buat teh Allah teh canak ti heula kitu. Malahan aya budak ti leutik keneh baong luar biasa tapi panjang umurna buat teh kakolotnakeun manehna nu bakal ngurus urang. Nah, eta teh kitu, Pak. Ngan urang teh salalabar ieu teh. Nya. Pak kan kumaha mun bapak maot? Kan engke deui ngomongna atuh. Geus maot aya keneh mah doakeun atuh. Nya mah ieu aya keneh kumaha nya lamun bapak maot cenah. Heuh pan aya keneh atuh Bu. Kayak geus maot kakara ngomong kitu. Teu kudu ngomong kitu da geus maot. Engke ge jo kapikir naon anu dilakukeun nya setelah meninggal can aya geus kumaha nya lamun bapak maot. Kumaha nya lamun bapak maot ceuk salaki naon hayang maot. Nya tuh jadi we kitu. Ari salaki mah jarang nu nyaros kitu ka bojo. Jarang. Mun bojo sering kap carogena. Pak kumaha lamun bapaknya mayunan ti mama. Salaki mah moal nyarita kitu Bu naon. Da geus sariap salaki mah. Matak teh diomongkeun ka urang. Ya. Paham? Segala ujian apapun di balik itu ada hikmah itu subhanaka. Yang ketiga, inni kuntu minadz zalimin. Pengakuan dosa itu lebih hebat dibandingkan dosa kita menunggu azab Allah. Ya. Lebih baik akui dulu daripada engke geus disiksa ka karang aku. Siksa ku Allah teh. Nya abdi teh punten Allah abdi teh dosa. Lain tadi atuh ngaku memeh disiksa, ari geus disiksa ka karang aku. Da jelema teh kitu kana dosa teh kakara geus kasiksa ka karang aku. Pan eta ge nya lamun aya ieu punya lamun aya no bangsat disiksa heula ka karang. Muhun lain tadi nya. Mun tadi mah moal kaki paling ge ditungtun kitu nya. Nang geus disiksa ka karang muhun abdi lain tadi. Itulah naluriah manusia begitu, Pak. Ya, hebat Nabi Yunus mengajarkan kepada kita. Akui, semakin banyak mengakui dosa-dosa kita, semakin banyak masalah-masalah diselesaikan oleh Allah. Semakin kita tidak mengakui dosa, semakin akan diperumit masalah kita dalam kehidupan kita. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, para pemuda dan pemudi, 3, memecahkan masalah hidup manusia sehebat apapun. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Saya kira itu ya, ini mengupgrade saja supaya ibu-ibu bapak-bapak siap ini dengan ujian Allah masa pandemi ini. Mudah-mudahan oleh Allah cepat diselesaikan dan oleh Allah cepat diturunkan obatnya. Itu saja. Dan ujian ini akan terus Bu, selama kita belum menemukan titik temu bertemu dengan apa di balik hikmah ini. Coba, engke urang antosan saatos pandemi ieu Pak, naon hikmahna geura sok. Cing sabar we lah. Kan we antep we zona ge nya, kan we cenah berjalan we zona masing-masing. Tadi ya tos mulai kamari hejo, engke teh oren deui, geus oren teh koneng deui, geus koneng teh beureum deui, terus nepikeun ka hideung deui. Keun bae, kumaha itu we zona mah nya. Nya. Kumaha itu, nu penting diri urang we lah. Ka Allah cing langkung caket nya. Ngarah ku Allah di tangtayungan. Saya kira itu ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda-pemudi tidak panjang, cukup 1 jam lah ya.
Ini hanya untuk membuat kita lebih semangat hidup lagi, dan insya Allah tidak ada masalah yang tidak akan selesai selama kita la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Itu saja. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Kita bertemu kembali dalam kesempatan yang akan datang dan pada waktu yang di luar waktu-waktu yang sudah ditentukan oleh kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan kepada kita semuanya, kekuatan kepada kita, iman dan Islam kita, dan Allah selalu memberikan berkah bagi keluarga kita semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, nuhun, terima kasih kepada Ustadz Ucud Nazimuddin yang sudah menyampaikan tausiah penuh hikmah. Semoga apapun yang disampaikan pada kesempatan malam kali ini bisa menginspirasi kita semua. Petikan-petikan hikmah yang disampaikan tentunya bisa mengamalkan dalam kehidupan kita di kehidupan yang nyata. Baik, kepada Ibu sekalian, sebelum tutup, alhamdulillah semoga ini menjadi wasilah buat kita semua, tidak hanya dikumpulkan di masjid ini, tapi dikumpulkan di masjid ataupun dikumpulkan di janahnya Allah Subhanahu wa taala. Baik, Bapak dan Ibu jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum ini tutup, saya ucapkan terima kasih pada Kru Hikmah TV dan juga teman-teman dari Hikmah Kaum Kidul dan juga Bani Kotlak. Jangan lupa nanti di malam Selasa depan insya Allah kita bertemu kembali dalam kajian rutin bersama dengan Ustadz Epi Effendi. Terima kasih atas perhatiannya. Kita terus saja dengan sama-sama membacakan lafaz Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.